kurang kompak ibu-ibu nih. Jauh. Kurang guru. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khatimun nabiyina wa habibina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma para kaum muslimin dan muslimat yang saya cintai, pertama-tama marilah kita semua panjatkan puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dengan alhamdulillahirabbil alamin, atas izin Allah, atas ridha Allah, kita berada di tengah-tengah acara yang mulia ini, yaitu acara mengagungkan baginda Nabi besar kita, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak luput kita curahkan junjungan kita semuanya, khususnya umat muslim dan muslimat, salawat serta salam kepada baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasul kita adalah kekasih Allah. Beliau sudah diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita semua di sini sebagai umatnya mudah-mudahan diberikan syafaat oleh kanjeng Nabi kita. Amin Allahumma amin. Pertama-tama hatur nuhun atau hormat saya kepada para panitia yang sudah menyelenggarakan acara ini, karena alhamdulillah walaupun tingkatnya sederhana, sedikit pelosok kampung, karena adanya rahmah dan kekompakan warga daripada 011, acara ini bisa terselenggara. Tidak lupa hormat saya kepada para ulama, para guru-guru, baik dari tokoh agama, baik dari tokoh kiai maupun golongan ustaz. Hormat saya kepada para pemimpin, Bapak RT, Bapak Kadis kita yang alhamdulillah di sini beliau senantiasa mewakili daripada kepala desa Pasir Gintu. Mudah-mudahan pemimpin kita semua menjadi pemimpin yang amanah, pemimpin yang adil, dan pemimpin yang bijaksana. Amin Allahumma. Serta terima kasih saya tentunya kepada para jamaah semua yang ada di sini, baik ibu-ibu maupun bapak-bapak, adik-adik, mbak, kakak, teteh, ujang, aceng, intina, sadayana, atau semuanya. Mudah-mudahan di malam ini kita selain diberikan syafaat oleh baginda kita, yaitu Nabi Muhammad, kita juga diberikan keberkahan serta diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Mungkin sedikit banyaknya laman cak sudamang geus wawuh kasimpuring. Parantos apal. Alhamdulillah ieu teh teu diduga-duga bisa nincak bisa tausiah ada nabi disebutna siar agama di kampung Kaman Pojok RT 11 RW 02. Alhamdulillah. Tidak lain dan tidak bukan ia singkuring adanya di sini, yaitu untuk mengajak para jamaah, terutama khususnya di bulan Maulid Nabi ini. Kita harus menjunjung, kita mengagungkan, kita muliakan junjungan Nabi besar kita, yaitu Nabi Muhammad. Karena apapun itu, suatu saat kelak di dalam rukun iman yang kelima, wa bil yaumil akhir, kita meyakini dan mempercayai adanya hari kiamat. Disitulah kita akan diselamatkan oleh baginda Rasul kita,
para jamaah muslimin dan muslimah, sedikit banyaknya di sini adalah untuk mempererat antara kita dan Tuhan kita yaitu Allah. Juga kita harus cinta kepada Nabi kita yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar kehidupan kita senantiasa diberikan keberkahan serta diberikan kebarokahan. Amin Allahumma amin. Jadi saya pun ikut senang, walaupun sederhana, tapi ini sungguh luar biasa kekompakannya. Dari mulai warganya berbondong-bondong, dari mulai RT-nya, dari kejaruannya, berikut saya pun termasuk masyarakat desa Pasir Gunung merasa bangga karena kepedulian kita dan cinta kita kepada junjungan Nabi besar kita yaitu Nabi Muhammad. Karena tidak lain dan tidak bukan, sedikit banyaknya insya Allah mudah-mudahan kita daripada umatnya Nabi Muhammad bisa mengikuti jejak-jejak beliau, entah baik dari kewajiban kita melakukan sholat, entah baik dari sunnah-sunnah yang sudah beliau anjurkan. Jadi kesimpulannya adalah mungkin kita semua tahu, biasanya ibu-ibu ataupun misalnya ABG atau bapak-bapak setiap malam Jumat pasti komentarnya mayoritas itu katanya bilangnya sunnah Rasul. Betul? Biasanya kalau sudah malam Jumat itu bilangnya sunnah Rasul. Doa apa artinya? Jadi setahu mereka intinya pada umumnya sudah menjadi viral ataupun popularitas di kalangan masyarakat luas, yaitu sunnah Rasul intim dengan istri. Padahal hakikinya tidak seperti itu Bapak Ibu. Nah disinilah sedikit banyaknya saya akan paparkan apa itu sunnah Rasul. Sunnah Rasul bukan sekedar berjima dengan istri, bukan sekedar endohoy dengan istri, dan bukan sekedar buka-bukaan dengan istri. Tapi sedikit banyaknya kita menganjurkan atau melakukan daripada anjuran-anjuran kanjeng Nabi besar kita, yaitu kanjeng Nabi Muhammad. Wajah alina tajadul alina selamatan badan lila minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususnya kampung Taman Bojor. Amin. Jadi begini Bapak, ulah tegak biasa baik sih. Tenang. Dan mulai hampura, mungkin kalau ada bahasanya sedikit acak-acakan karena saya biasa bahasa Inggris ya, punten. Jadi kalau ada Indonesia atau bahasa Sunda nyuhunkeun di hampura. Karena sifatnya manusia tidak luput salah dan kurang, berikut lemah dan dosa. Jadi sedikit banyak kalau kita ada kesalahan, kalau kita ada dosa, kita cepat mengucap astagfirullah. Mau dosa kecil atau besar, mudah-mudahan dihampura dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tadi orang seperti juga mana ya dia bahas tentang sunnah Rasul. Naon sunnah Rasul teh cenah Pak Ustaz? Sanes cenah meureun jam 12 penting nunahkeun yang pamajikan sampai kata punyubuhkeun. Dan percaya sudah manggut dan sholat subuh si orang sedang wungkul. Lain gitu sholat sunnah Rasul. Jadi sebelum saya menceritakan masalah apa itu hakiki sunnah Rasul, sedikit banyaknya saya akan menjelaskan dulu para kaum muslimin dan muslimah. Ayana yuk kula di para di tengah-tengah jamaah anu tercinta umat akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuk kabeh kena izin Allah. Buat tina kepanitiaan nyusul cenah mah acara dadakan. Tapi subhanallah luar biasa. Lain ngalaga kanu ngaran jadi RT, kanu ngaran jadi warga, kanu ngaran jadi kelompok lain. Jadi itulah lamun dikalimatkeun ti rukun iman anu gagenep wa bil qadari khairi wa syarri minallahi taala. Sebagus-bagusnya takdir dan seburuk-buruknya takdir itu semua atas izin dan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk kehidupan kita semua yang ada di sini. Ayana bulan, ayana putih, ayana bijak, ayana lelaki, ayana bapak, ayana ibu,
saeutik jeung lobana urang dipaparkeun tina ieu simbol daripada kekompakan warga kampung Taman Pojok. Lamun sak ngaji ge kalimat bismillahirrahmanirrahim. Bismi kalawan nyebut jenengan Allah. Kejadian perkara segala sesuatu anu aya di alam dunia anu aya di diri urang eta kabeh menang Allah Subhanahu wa taala. Secara kebetulan. Kali urang anu kalau Ustaz Azam eta menang Allah, balik teh nyaho cenah yo kali saha kiai anu Bogor eta menang Allah. Kulaksanakeun ka panitia, ore. Awas. Jadi urang saeutik di lobana ieu mah lain prank. Di Islam atau mengenal prank aya di lalaga, tapi kumaha ge baik guruna ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah dengkol, ulah marah, ulah kesal, jadi urang nyokot hikmahna bae. Alhamdulillah penerus generasi Islam baik khusus di desa Pasir Bitung khususnya di Kampung Taman Pojok ini mudah-mudahan selalu berjalan daripada ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitu. Karena di dalam kalimat selain segala sesuatu yang terjadi itu atas kehendak Allah, kita harus sedikit mengkaji surat Al-Fatihah yang berkalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami memohon. Itu ya Rabb. Allahu Akbar. Jadi bisi ayat perkara ya tina bapak tina ibu ya awas di dieu. Kadang-kadang sholat urang nongeng gorang putih tina maghribna subuhna isana begitu ngucapkeun tina niatna usalli fardhu maghrib salasa wa sabiran ada Allah tadi kita nggak botong biasanya pikiran sok pikiran hutang lalu pikiran beas susu bea kumaha Gusti. Nah rata-rata biasanya gitu. Makanya lamun hayang husu minta kalau sholat hayang ngeunah kalau sholat tak eta urang sholat karena Allah lain karena rendah hambura lain karena hutang geus wae ngapohokeun heula. Tah makana urang lamun husu dican kana hayang sholat teh urang kudu cinta ka Allah, kudu cinta ka kanjeng Nabi urang eta baginda Nabi Muhammad. Kumaha cenah Ustaz cinta ka kanjeng Nabi supaya ulah bisa nuturkeun jejak Nabi. Gampang ku husu mah. Atuh bisa fokus ulah ka pikiran bae hutang. Ulah kepikiran mereka biasa segala rupa ngarang-ngarang kehidupan. Kumaha Ustaz? Atuh tadi teh ya. Lamun kurang dibedakeun tina kalimat yang geus aya. Innallaha wal malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Tah, para jamaah, ya Allah sesungguhnya ieu Allah jeung malaikat-malaikatna sholawat ka kanjeng Nabi urang. Komo urang umat Nabi teuing teh sholawat. Setuju lamun mulai detik ayeuna jeung kapayun urang saeutik lobana ngalabakeun sholawat. Setuju? Tah, lamun anu ngomong teh setuju berarti ieu kurang ya, kudu diieukeun deui. Buang-buang nama ulah sampai urang ditegur. Jik atur mumpung sehat, jik atur mumpung cager bager, ulai nangguan musibah, nangguan adab, gering, panas tiris kan, maksa kenal ya Allah, ulai cager, kanjeng Rasul, ya umat anjeun ya gering, teu tahu lah, ayo cager kanjeng Rasul, pangkula umat anjeun,
tuh hari geus geuring memaksakeun tak ulah kitu nya hayu urang mumpung diberi kesempatan tina sehat jasmani sareng rohani atakeun salat dina rukun Islamna wa aqimus salata lan ngadekakeun salat sebab lamun Islam punten gampang ku ngaji jeroan jeung kajian isi mah dasar beulana eta lamun Islam sebenarnya aya kesikatan dasar naon atuh eta meureun Isa esta subuh elna lohor ana asar elna maghrib makanya kesikatan dari Islam eta 5 waktu coba sok ditulis di pertanyaan makanya lamun jalma ayeuna salatna Isya doang maghrib atuh isi agama mana naon mie Indomie eta mah gitu jadi urang kudu sesuaikeun paksakeun mana setinggi mana urang kudu bersyukur lamun aya hiji lembur eta aya para guru-guru anu bahan bersinar dina agama neruskeun daripada penerus-penerus auliyai ambiyai para ulama para syekh para buya al-mukarram dan sajabana intina penerus nabi urang kudu bersyukur ngarang-ngarang lapangan anu poe kudu dicaangan bari ngatalilin ulah poekeun teuing minimal poe imbangan iringilah perbuatan burukmu dengan perbuatan baik agar suatu kelak karena apa ya urang gampang ari ngomong-ngomong kiamat bisi jauh teuing senajan aya keterangan mobil yaumil akhir tapi ya urang saeutik deui moal engke-engke moal ditunda-tunda ketika guru nafsu dari ketulungan siapa saja yang namanya makhluk Allah yang berjiwa yang bernafs pasti akan merasakan kematian tak detiuna orang kudu berpegang boga pegangan teguh iman Islam urang hiji cinta ka Allah kedua cinta ka kanjeng Nabi Muhammad ulang ngomong cinta-cinta ari sunana teh diturutkeun tapi memang kalau bahana ieu mah hampura mudah-mudahan eueuh di kampung aman mah khususnya kampung Pokojok boro-boro nuturkeun sunah Rasul wajib nagatilo adanya tepeduli Allahu Akbar Allahu Akbar oh panjang Allah teh apa Allahu Akbar pokoknya dah kena tulis ada komo lamun salatna Isya ajana Isya lah cenah angel-angel ieu masih kebal jam 3 ge bisa kene kabur hees cak pamajikan ka moal salat itu belum jadi gampang salatna urang istilahna kita kok makanya kan geus tinggal sakset doang lamun cak ieu mah komo ye gitu geuning geus malam Jumat geus lah heula sunah Rasul lah kayak gampang wajibna sekalian mandi wajib bareng geuna nah sekalian musuh bareng atau nawan lain gitu jadi orang media setting lobana hayu urang bebarengan nu sadere nu baraya nu keluarga urang ajak ka gawe atuh mal maksa kana embung sebab hirup ngeunah jeung tenangna geunana urang sorangan lain ku batur urang masa ukur naga jeung ngagugurkeun kewajiban sebab jelema anu ngati anu bisa ngajak anu ngati eta hukumna dosa di dalam Islam hukum dasar eta aya 5 berjamaah kahiji naon wajib kedua sunah katilu makruh kaopat mubah kelima haram karat tuluikeun hukum-hukum lainna menurut ajaran Islam tadi itu jadi mudah-mudahan dina acara ieu intinya adalah ya masing-masing jamaah baik laki-laki maupun perempuan kabuka qalbuna hadana Allah Subhanahu wa taala utahiyatul Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikeun urang ibadah ka Allah pikeun urang cinta ka Allah pikeun urang ngabimbing sareng ngadidik tina keluarga ngarang-ngarang ngomong ngarang-ngarang lelaki ieu teh seorang pemimpin bro Pak ngarang lelaki mah baik tingkat keluarga ge seorang pemimpin jadi yang ngarang pemajikan dengan anak bisa terjerumus gara-gara sakinah kutali dia tengah hati yang terbisa kukara kuat jalannya naudzubillah semua naudzubillah tak ulang itu mudah-mudahan di lima para pemimpinan termasuk kantenan termasuk jarona selain daripada adil bijaksana dan dermawan ya termasuk pemimpin yang soleh
Amin Allahumma. Tadi itu banjir bager atau pukulan diangkat-angkat ulah acan masuk kagok. Mudah-mudahan ada hati gitu tapi biar aku jadi kiai. Terjadi gitu ibu bapak. Sunnah Rasul lain saukur berjima lain saukur hubungan intim. Ya, kayak kula kunaon ya kula ngajurkeun urang kudu cinta ka kanjeng Nabi, kudu ngamuliakeun ka kanjeng Nabi, kudu ngagung-agungkeun ka kanjeng Nabi. Oke. Di akhir acara ataupun di akhir pembicaraan kula aya suatu renungan khusus na urang ngagung ka kanjeng Nabi urang. Alasan didinya kunaon urang kudu cinta. Padahal cenah kabogoh aya, ma aya, indung aya, segala rupa keluarga aya, beraya. Kurang kudu mihelakeun cinta ka kanjeng Nabi. Sebab ialah hiji sosok manusia yang paling mulia di mata Allah dan di mata lain. Karena kurang di kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah segala puji. Khususnya puji tertentu bagi Allah. Eta sifat puji syukur kagungan Allah. Artinya kagungan Allah aya apa? Mana anu kahiji qadim alal qadim, kedua qadim alal hadis, ketilu hadis alal qadim, kaopana hadis alal hadis. Anu mana cenah dosa ieu disebut qadim alal qadim teh. Ya ari disebut qadim alal qadim teh Allah mujaga jannah. Mujaga dirina di mana ayana surat At-Taha di Al-Qur'anul Karim. Naon cenah keteranganna la ilaha illa anna. Ya Allah, baik pula. Oh, dia pangeran selain aing. Tah, eta disebutna atau nabi disebut qadim alal qadim. Anu kedua qadim alal hadis di mana ya Allah muja sareng muji. Kamahukna nyaeta nabi urang, baginda nabi urang ieu makhluk anu paling mulia dipuji ku Allah. Benar, bukan budi pekertina, ketakwaanana, bukan keimananna ka Allah Subhanahu wa taala, makanya dipuji ku Allah. Jadilah ia makhluk paling mulia di atas muka bumi ini. Ya mudah-mudahan orangnya diberes lapana ke kanjeng Nabi. Amin. Allahumma. Tak itu. Anu disebut qadim alal hadis teh. Lanjut cenah lamun hadis alal qadim kumaha Ustaz? Ari nu disebutna hadis alal qadim teh urang ieu manusia, urang teh ieu hamba Allah, urang teh ieu ciptaan Allah. Laman ayat diciptakan berarti ayat diciptakan anak. Tahu orang kudu moja, orang kudu muji, orang kudu ngalam, orang kudu pokok nama ngagung-ngagungkeun kebesaran Allah pencipta orang. Contoh ngagungkeun gunung, sakitu endahna curca tetep air terjun, ya angin segi ademna Gusti sepoi-sepoi, padahal angin teu gadeuleu. Tapi orang bisa ngerasakan kata indah barjeng nikmana ieu angin. Tak eta teh salah sahiji urang anu bersyukur terhadap Allah karena urang saeutik jeung lobana bahkan teu terhitung geus dibere jumlah kenikmatan anu luar biasa. Contoh dasar ieu angin berang teu kadeu tapi terasa. Eta salah sahiji kebesaran daripada Allah Subhanahu tak itu. Jadi hadis alal qadim teh urang mujina mujana ngalam nama junjungna eta kanu ngaran ciptaan Allah gunung laut angin gitu. Terus kapan kumaha teh Ustaz hadis alal hadis? Ari hadis alal hadis teh puja sareng puji ka papada makhluk. Contoh urang muji ka Bapa Panguluk. Alhamdulillah sananya jadi pemojok atau 11 seetik jeung lobana bari jeung belang-belang tong aya bahannya angkeun nya Bapak Pangulu deuleuh Pangulu nyuhunkeun didikanna bimbinganna tak ulang muji doang adeurkeun beas soalnya can panen tanggung tapi doang manggeus sebenarnya atau doang ada nyaho ulang atuh beas tebuka sawah sugan da diaturkeun ku orang pojok menta semua tapi bila aku tak jadi gitu. Eta cenah kumaha urang puja-pujina ka kepada makhluk ieu disebut bismillahirrahmanirrahim teh rahmanarrahim. Lamun cak pribangsa Sunda mah siring asih siring asuh siring asah nulungan kanu butuh ngahudakeun kanu labuh nyangan kanu poek siring talang siring tulung tah kitu eta teh geus diperintahkeun
ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah pas sirik-sirik, pas sia-siapa aing batur mobil mobil sia nu geuring anaonan, batur ngawarung sia nu setruk. Eta merugikan diri sendiri. Mendingan pikiran awak, pikiran keluarga, itu pikiran batur. Ya, ngarang-ngarang hirup panjeri Gusti anak komo candahara peulih. Tamakana seupik jeung lobana lamun hirup hayang geunah, hirup hayang genah, eta kudu munajat jeung cinta ka baginda Nabi Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah bro, tak sok geurang. Karena naon arinya duit, bisnis, usaha ataupun ngalobakeun pakaian eta mah leutik, gampang. Hapunten tuh bapak gede urang ya, jelas pakaian loba. Eta mah hal sepele mudah. Ari nyaran kesenangan mah, tapi yang paling sulit eta nyaran katenangan, tadi mah kesenangan. Abang kena bisa hirup tenang bosan, insyaallah bisa. Kumaha carana bosan? Mudah-mudahan orang-orang dikersahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, lincah dina jalan berkah sareng barokahna, yukun jalan Allah, didinya katenangan ayat dina kehidupan. Kaditu dan sakinah mawadah warahmah barjung tumaninah sakinah sakitu ngeunah. Jadi senajan cantik ya kawin terjadi penyakit. Insyaallah jelema tenang mah barjung sayang ge kadelena senang bae. Kagorowokan badong jelema edan. Padahal mah seruan ditutup-tutupan bae. Jeung naon carita curhat ka dieu. Kalau ka media sosial alah. Ya Allah, dengan biasa anu artian cerita-cerita laman dan ngeluh, laman dan curhat. Pak ayat kalimat tina aliflas Allahu samad. Jelas artinya ge Allah tempat meminta sesuatu. Tak kadinya curhatna, kadinya munajatna. Sebab anu bisa ngabolak-balikeun perkara di alam dunia, sifat ayana makhluk, perkara makhluk kawan bae, bodohirna, bobatina, bojasmanina, bohanina. Inna ma'amrida arudasana yakula lahukun fayakunta ku Allah lain ku jelema. Jadi ke coba laman senang ke malah hutang atau curhat ulah ka tetangga. Kami ge nyaho dina unggal Selasa kami berjanji akan membayar pokok dulu. Tak geus sudah diceritakeun ke mana wadah kana hirup malah hutang ge. Berarti orang hebat ayo percaya kene. Maka lamun hutang halal lunas minta ke Allah. Kumaha cara kaijabahna? Ta urang kudu cinta heula ka Kanjeng Nabi. Tuturkeun sunah-sunahna. Khususna puja jeung puji shalawat urang curahkeun ka baginda Nabi besar urang Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha cenah Ustaz urang masa shalawatan teu bisa. Shalawat nariah panjang. Salawat ibil kulub jaga karat cenah balaja kumaha cenah urang henteu dihesakeun teu digatikeun bari ngaran ibadah. Urang tadina gagah luhur gagah ngarasa ieu boga itu aya terus kena musibah terus gering karat ingat ke Allah. Tah moal dihesakeun teu bisa urang dieu teu bisa dieu kadang mau dihasilkan ibadah mah di Islam mah tamatana ulang keluar hukuman yang ajab Allah mumpung urang dibere ieu mengarang kesempatan. Mana seperti di lobana ieu tina bulan berkah ieu hayolah gampang ka batur mah, gampang ka tetangga mah, minimal keluarga urang bisa ngadidik dengan bimbing karena kadituna beureun ka batur. Insyaallah sebab muka hiji rumah tangga hade jeung gorengna selamat jeung cilakana tergantung pamimpinna nyaeta nu disebut salakina. Karak meureun lumpat ka Bapak RT, lumpat ka Bapak Kadus, lumpat ka Bapak Lurah, terus sampai ka Bapak Presiden. Tah gitu. Jadi kalimatna kumaha cenah kali dosa selawat Allah urang salawat pendek bae bebarengannya. Jadi orang yang menunjukkan cinta orang ke Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, jadi orang mau bebarengan baik. Ya orang saeutikna sholawat ke Kanjeng Nabi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi
Mudah-mudahan seterusnya ulah ieu mah cinta Rasul intim we jeung intim. Tak kebenaran biasana aya pengantin santri mah makeun ayo naik cenah Umi parantos malam Jumat di Umi kunaon cenah Abi da telepon cenah Rasul urang teh kedah dituluykeun da urang teh umat Umi angga teu kakarsa kucuk-kucuk eta tengah kesanae da aya nu ronda kabeneran si bodong ngaronana atuh diintip jaeta santri ke pohon untuk jendela garang-garang reporter bola mah geus biasa ngomong napos kitu nya jadi biasa ka mana berarti mana bae teh budokan bae kabeneran cenah eta anu aya anu suara naon ieu cak cenah si bodong cobalah penasaran deukeut bebari jeung cenah lampu remang-remang sing orang eta pengantin anyar si santri teh mengguna masalah naon ngaranna cenah meureun cenah Rasul tabuluhun ieu ngaran bodong geus kebiasaan gaya ngomongna seperti reporter bola atuh jadi ngomong gitu tak manehna ieu da cenah daleuleuh begitu di dalam saudara-saudara sekalian mari kita lihat pertandingan surah Rasul antara santri dan istrinya apa yang terjadi saudara saling memutakati namun hese asok nampaknya mereka belum berpengalaman. Katanya sampai gitu si bodong Allahu Akbar. Atau sebenarnya biasa kan ngintip. Sudah Rasul amprekan nama. Menurut Hasan dan Lingati si bodong, saudara pemirsa yang budiman yang melihat pertandingan di pada Sunnah Rasul ini nampaknya tidak seru. Mari kita lihat ke sebelah layar, yaitu ini itu bakalan cemong dan wasa doa lagi ngejalankan Sunnah Rasul. Kemudian apa yang terjadi saudara? Kita masih kena kutu baik si bodong. Lain mah ieu kekurangan hidup atau kenyawan mentang-mentang Sunnah Rasul. Dituluy itu si bodong dan saudara ini kayak disambut Sunnah Rasul. Setiap malam Jumat kita harus berjima atau mengintip istri kita. Lagi-lagi di sini kita melihat aki-aki dan ini. Apa yang terjadi saudara? Ditanya orang yang mencari kempel. Sudah lihat saudara, si gombong dan ngintip. Allahu Akbar. Wih semangat ini ya. Aduh. Gitu. Jadi kesimpulannya adalah lain masalah intim baik Sunnah Rasul. Lain kayak hiji urang waqimus shalat lan ngadengakeun salat kepada Allah, salat ke Allah. Karena di dia ada dua kalimat, lamun tina kahirupan urang. Naon? Hiji hablum minallah, kedua hablum minannas. Di mana hablum minallah? Segala sesuatu naon anu urang geus dilakukeun, boh gawe, boh ka desa, boh usaha eta ulah poho. Kudu ucap bismillahirrahmanirrahim Allah. Mudah-mudahan tina jalan usaha urang ieu karena Allah supaya naon supaya berkah jeung barokah eta kalimat hablum minallah teh. Makana ulah usahana usulina khususna karena Allah, lain karena pelet, lain karena bidang, lain karena jabatan, tapi khusus lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Begitu. Nu kadua hablum minannas. Lamun kalimat hablum minannas di urang digawe karena jelema, urang usaha digawe karena jelema, nu bener digawena sing ikhlas, sing adil, sing bijaksana. Ulah kabita ku hiji amplop, ulah ku kabita ku amplop kandel, dan sebab ulah artian eta di mata Allah. Kunaon? Atuh amplop amal geunah, paling duitna nu geunah. Jadi intina
Urang tidak pegawaian karena hablum minanas teh deuleu keluarga gampang ngabatur. Gitu, lamun keluarga geus sakinah mawaddah warahmah, haraka, baraya, sadaya, desa itu. Jadi hablum minanasna urang kudu tegak pendirian, kudu nyahokeun mana anu bener jeung teu bener. Mudah-mudahan pemimpin urang aya sadaya anu aya di kampung Kaman nyaeta pemimpin anu di jalur bener. Amin Allahumma amin. Sehingga bisa jadi amanah ka wargana supaya tumaninah ieu kabangsana gitu. Tadi gitu para jamaah para muslimin dan muslimat ialah simbol daripada sunnah Rasul atau Nabi urang cinta ka kanjeng Nabi. Tangke ulah diceritakeun dibedakeun kunaon urang kudu cinta jasa ka kanjeng Nabi, kunaon urang kudu ngajunjung tinggi selawat serta salamna ka kanjeng Nabi, lain ka keluarga urang aya engke. Gitu. Jadi lamun cak ieu matina para ieu naon ngaranna para syekh-syekh di Mekah karena naon Nabi Muhammad urang nyata lahirna di Mekah pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun naon tahun gajah, lain tahun monyet, lain tahun kuya. Ari monyet mah 27, ari kuya 27. Tah eta mah pagawean sia gitu. Kunaon disebut tahun gajah? Karena aya ngaranna raja kafir nah Quraisy dina kerajaan eta anu bisa boga pasukan gajah Abraha eta dengan surkeun Ka'bah, dengan surkeun bahwasana Baitullah supaya umat muslim dan muslimat ulah ibadah ka Ka'bah. Tapi aya kebesaran kekuasaan Allah, nyata Allah mengirimkan burung-burung azabil, lalu Allah berikan burung tersebut kerikil-kerikil dari api neraka, dari neraka jahanam, lalu ditumpahkan ke pasukan gajah tersebut sehingga terjadi wabah yang sangat luar biasa. Kadituna alhamdulillah eta kabar bisa selamat karena Allah. Tadi gambaran urang segala sesuatu kudu dilakukan karena Allah. Ingat dua perihal, satu hablum minallah wa hablum minannas. Hablum minallah urang usaha yang dengan usulina hitung-hitung ibadah bagi sedekah. Hablum minannas urang nincak tina keadilanana. Amin Allahumma amin. Man qala mudah-mudahan ya warga khususnya kampung Kaman Bojo bisa seterusnya selalu kompak tina acara keagamaan kerohaniaan nu dipimpin para guru-guru urang anu geus aya di kampung masing-masing gitu. Karena ulah-ulah haji, ulah-ulah salat, ulah-ulah ibadah jeung sedekah nyeun anake kudu kompak. Bener teu? Coba baik lamun nyin anak teu kompak bakal jadi moal. So eta makana urang tidak dikompakkeun ku Allah bila segala sesuatu hal. Karena pekerjaan berat akan terasa ringan apabila dikerjakan bersama-sama. Tak gugatan bersatu kita terus bercerai kali lagi sudah. Wah udah tak gitu. Jadi kalimatnya eta adalah kudu kompak, ibu-ibu pengajian kudu kompak, bapak-bapak setik jeung lobana hayu urang gampang anu jauh, gampang dengan baraya anu deukeut diajak nu daek, dibawa kan gitu. Urang ngagugurkeun kewajiban urang mumpung ka rieu mumpung ka raya, urang tunjukkeun mana jalan ka Allah, mana cintana ka Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya urang meunang ngincak keberkahan sareng kabarokahan dina hirup langgeng dunia akhirat.
Tak itu. Jadi dia kulage hampunten sarua bae cak bahasa Indonesia mah kulage masih belajar. Memang anu diterangkeun ku protokol atau napi panitia tadi Ustaz Anton mohon leres pisan lamun nyokot terah ataupun keturunan abdi di Bogor tah kabeh beres tapi jelema anu jelas nyata Kiai Haji Buit Abdullah Simopat Hilir Bogor Barat. Ya alhamdulillah aya kabungahan dicakna tina ieu abdi atau kuring ieu calik di desa Pasir Gintung. Jeung dulur nu aya, jeung baraya nu aya. Ulah ngaku dulur, lamun deukeut asa jauh, bari jeung jauh asa teu wau. Tak ulah kitu. Karena naon? 1001 cara ieu ngaran-ngaran iblis setan bakal ngerusak keimanan urang. Bakal ngajurumuskeun kana ketaatan urang. Tapi mudah-mudahan kalau tausina pengajian ieu urang nu aya di dieu sadayana jamaah kaum muslimin dan muslimat boh bapak-bapak boh lalakina urang termasuk menjadi golongan orang yang bertakwa. Amin Allahumma amin. Kahiji meureun salatna tadina nu bolong-bolong jadi jangkep 5 waktu. Tadi sholat sunnahna tuluy ka ditu nyawa ka hukum-hukumna. Berikut meureun cintana ka kanjeng Nabi urang. Sholat duhana hajatna diiringi ku sholawat sebab ngaran munajat jeung ngaran hajat lamun henteu diiringi ku sholawat eta bakal ngambang itu keteranganna. Ka ieu mah meureun langsung ka ieu nya sanes hayang kebal-kebal ieu sabenerna mah pagawean kula kaporokan paling resep. Ngan bedana ieu mah meureun saeutik jeung lobana aya pangarti dina isi ieu pengajian. Mudah-mudahan bae anu disampaikan ku kula ieu bisa jadi manfaat kepada amin Allahumma. Tak itu. Jadi ieu kula bakal ditunjukkeun kunaon urang kudu cinta ka kanjeng Nabi, kunaon urang kudu muliakeun ka kanjeng Nabi, kunaon urang kudu ngagungkeun ka kanjeng Nabi. Tah, jadi gitu. Ieu mah para jamaah bola lagi ku awe nyuhunkeun waktosna sakedik sakedeung. Ya. Ieu mah wayahna jeung wayahna hampura lain ngalunjakan ngaran jadi kolot. Hampura ieu mah saukur ngajak. Ieu wayahna kaula menta waktu saeutik kejeung menundukkan pandangan. Harita Sunda teh mah tungkul. Tah jadi kula dijelaskeun ieu kunaon urang kudu cinta, kudu ngagungkeun ka kanjeng Nabi. Ieu kula dijelaskeun ya. Tina penutup ieu acara tausiah Nabi ceramah disebut nasib agama kitu. Tah para muslimin dan muslimat, bapak-bapak, mangga ibu-ibu, urang kudukeun pandangan kabehan bebarengan diawali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Para kaum muslimin dan muslimat yang saya cintai, yang saya muliakan, khususnya para warga dan wali yang ada di kampung Kaman Pojok yang dipimpin oleh Badi Kedari. Kita harus tahu semua di sini kenapa saya katakan, kenapa kita harus begitu cinta kepada Nabi kita yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada suatu kisah para muslimin dan muslimat ketika Allah mengutus malaikat Jibril yang hendak mencabut nyawa bagi Rasul kita, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Nabi kita, "Ya Muhammad, atas perintah Allah, aku akan menyambut nyawamu. Aku pun tidak sedikit pun tidak mempunyai hak kalau tidak ada perintah daripada Allah Subhanahu wa taala." Para muslimin dan muslimat, lalu Nabi besar kita berkata, "Ya Jibril, kalau memang itu atas kehendak Allah, aku ikhlas, aku ridha. Namun aku ingin bertanya kepada ya Jibril." Lalu Jibril menjawab, "Apa ya Muhammad?" Muhammad berkata,
ummati minal muslimin wal muslimat. Bagaimana nasib kaumku, bagaimana nasib umatku, muslimin dan muslimat ya Jibril. Para muslimin dan muslimat yang berbahagia, Nabi kita, Rasul kita sempat berpikir kepada umatnya kita semua yang ada di sini ketika nanti cabut nyawa. Di sisi lain sudah dijaminkan surga, terbukanya langit-langit, terbukanya seluruh kita surga, namun beliau tidak mau, tidak berkenan karena beliau mengkhawatirkan yaitu umatnya. Lalu Muhammad berkata kepada Jibril, ya Jibril, umat minal muslimin wal muslimat, katakan kepada Allah, aku ingin bertanya bagaimana nanti umatku kelak. Lalu Jibril menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Jibril berkata, ya Allah, aku sudah menemui Muhammad. Lalu kemudian Nabi Rasul berkata, apa yang terjadi atau apa nanti? Bagaimana dengan umatnya ya Allah? Bagaimana katanya? Lalu Allah menjawab, ya Jibril, sampaikan kepada Nabi Muhammad, diharamkannya lah api neraka untuk umatnya, dan barang siapa yang bertobat sebelum menunggu ajalnya akan aku ampuni dosanya, dosa apapun itu. Lalu kemudian malaikat Jibril berangkat lagi kepada Nabi kita Muhammad, ya Muhammad, aku dapat pesan daripada Allah. Lalu Nabi kita berkata, apa ya Jibril? Ya Muhammad, Allah telah berfirman bahwa haramnya api neraka untuk umatku, dan Allah berkata, barang siapa yang meminta ampunan kepada Allah ketika hendak menemui ajal, menemui sakaratul maut, Allah ampunkan dosanya apapun itu, kalau memang dia bersungguh-sungguh meminta ampun kepada Allah dalam waktu setahun sebelum kematiannya. Baru muslimin dan muslimat yang saya cintai, Nabi kita tetap saja masih meminta kekurangan. Nabi berkata, ya Jibril, aku tahu kualitas umatku, aku tahu kualitas umatku yang tidak luput dari salah dan dosa, tidak luput daripada kekhilafan. Ya Jibril, sampaikan kepada Allah, aku minta keringanan untuk umatku, ya Jibril. Lalu kemudian Jibril menemui Allah kembali. Jibril berkata, ya Allah, Nabi Rasulku masih meminta kekurangan akan umatnya ketika menemui ajalnya ya Allah. Lalu Allah berkata, ya Jibril, sampaikan kepada Nabi Muhammad, barang siapa umatnya khususnya muslimin dan muslimat yang hendak akan menemui ajal atau bertemu sakaratul maut, aku ampuni, aku ampunkan dosanya sebulan sebelum kematian. Para muslimin dan muslimat. Lalu malaikat Jibril kembali menemui Muhammad, ya Muhammad, Allah berfirman, Allah berkata, dan siapa umatmu yang akan menemui ajal sebulan sebelum kematian, Allah akan ampunkan. Para muslimin dan muslimat, saking cintanya luar biasa cinta dan sayangnya Nabi Muhammad kita kepada kita semua, masih saja Nabi kita berkata, ya Jibril, ummati ya ummati, aku tahu kualitas umatku tidak luput daripada salah dan dosa, kehilapan, hina, kotor, kekurangan dan kelemahan. Aku minta kekurangan ya Jibril. Lalu kemudian Jibril kembali bertemu dengan Allah. Jibril berkata, ya Allah, Nabi berkata, tolong berikan kekurangan lagi, karena katanya umatnya tahu umat itu penuh dengan kehilapan kekurangan. Lalu Allah memberikan, ya Jibril, ini untuk yang terakhir kalinya, sampaikan kepada Nabi Muhammad, barang siapa umatnya atau muslimin dan muslimat yang akan menemui ajal sehari sebelum kematian, aku akan mengampuni dosanya jika memang ia bersungguh-sungguh bertaubat mengucapkan kalimat la ilaha illallah kepada
Apa kata Jibril? Ya Muhammad, Allah berkata, siapapun umatmu, dan siapa yang akan menemui kematian ajalnya sebelum satu hari dia meninggal dan dia meminta ampun kepada Allah, Allah akan mengampuninya ya Muhammad. Para kaum muslimin dan muslimat yang saya cintai, namun di situ Nabi kita, Rasul kita masih merasa keberatan. Karena beliau tahu kualitas umatnya penuh dengan kehilafan. Lalu Muhammad berkata, ya Jibril, ya umatku, tolong berikan lagi kekurangan. Sudah aku tahu kualitas umatku, tidak lupa daripada kehilafan ya Jibril. Jangan memberikan kepada mereka beban yang begitu berat ketika menemui segala tahu, apalagi untuk ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampaikan kepada Allah, aku minta kedengaran. Lalu kemudian Jibril menghadap Allah. Jibril berkata, ya Allah, walaupun engkau sudah berkata ini yang terakhir kalinya, namun nabiku Rasulku masih saja tetap meminta kekurangan karena dia saking cintanya kepada umatnya. Allah berkata, baik kalau begitu, sampaikan kepada Nabi kita, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, siapapun umatnya, baik laki-laki maupun perempuan, siapa saja yang tidak menemui adanya bertemu dengan sakaratul maut, pencabut nyawa, dan dia bersungguh-sungguh meminta ampun kepadaku, walaupun sudah tidak sanggup berbicara, hanya sekedar isyarat, aku ampunkan. Lalu malaikat Jibril bertemu dengan Nabi kita. Tahu muslimin dan muslimat, apa kata Jibril? Ya Muhammad, kata Allah, Allah akan mengampuni umatmu, Allah akan mengampuni dosa-dosa umatmu ketika siapapun yang menemui ajal sakaratul maut tidak di dalam tali besar. Namun Nabi Muhammad tetap keberatan. Ya Jibril, sampaikan kepada Allah, aku masih keberatan. Ya umat ini, ya umat ini, ya muslimin dan muslimat, bahwa umatku penuh orang hilang, penuh orang dosa dan kotor. Aku minta masih keringanan sampai ketika sakaratul maut tiba, barulah diampuni dosanya yang bersungguh-sungguh meminta ampun kepada Allah. Sampaikan itu, inilah permintaan aku yang terakhir. Baik ya Muhammad bin berkata. Lalu kemudian Jibril menghadap Allah. Kata Jibril, ya Allah, aku sudah lelah menemui Nabi Muhammad dan menemuimu, selalu meminta kekurangan, kekirangan dan kekurangan ataupun keringanan. Nabi kita berkata, ya Allah, berikan keringanan untuk umatku. Walaupun sakaratul maut sudah di dalam tenggorokan, harapan kita sudah tidak bisa mengucap kata apa-apa lagi, sudah dimasukkan ke dalam mulut sehingga kalimat la ilaha illallah sudah tidak lagi didengar oleh para muslimin muslimah, oleh keluarganya, oleh saudara-saudaranya, untunglah umatnya. Jadi di sini kan yang Nabi meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk umatnya. Barang siapa yang meminta ampun ketika hendak mengalami sakaratul maut di dalam menyampaikan hal kepada tenggorokan sampai ke batas penglihatannya, yaitu ainul, lalu bermunajat kepada Allah, ampuni aku dari segala dosa-dosaku, dari dosa besar maupun kecil. Ya Allah, aku iman kepadamu, aku beriman kepada Nabi-Mu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Lalu kemudian tutuplah ajal. Bayangkan para kaum muslimin dan muslimah, itulah cintanya Nabi kita kepada kita, cintanya bagi Rasul kita kepada kita, kepada umatnya, tak terhingga dan terbatas. Kata Allah, wahai umatku, hambaku, dengarkan aku, khususnya para kaum muslimin dan muslimat yang berada di dalam kaum Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Barang siapa yang meminta ampun kepadaku, akan aku ampuni beribu-ribu
dan cinta kepada kalian umatnya, maka aku akan ampuni dosanya ketika sakaratul maut berada di dalam ayun, yaitu mata kita, sampai terjadi kita tidak bisa mengucap kalimat syahadat hanya di dalam mata bahasa isyarat, meminta ampunan kepada Allah dengan mengucap kalimat la ilaha illallah. Para muslimin dan muslimat, tapi saya disini dari saya bercita-cita dari sayang Allah Maha Pengampun segala dan seluruh dosa kita, khususnya kaum muslimin dan muslimat, baik dosa besar, dosa kecil, sampai zina, sampai mabuk, sampai judi, semua yang namanya dosa akan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi di sini sayang beribu sayang sangat menyedihkan ketika Allah Maha Pengampun, kita semua di sini lalai menjalankan ibadahnya, menjalankan perintahnya, yang menjauhi larangannya, akan ditanya kita, akan kepatuhannya kita, akan ketakwaannya kita. Allah Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, berani dan menjamin mengampuni dosa hambanya ketika berada sekaligus mau di dalam mata. Tapi kenapa kita semua tidak meminta ampun kepada Allah semenjak kita sehat saudaraku? Para muslimin dan muslimat, mudah-mudahan semua saudara-saudara yang ada di sini besok lusa dan mungkin nanti selalu bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu cinta kepada baginda Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munajatlah kepada Allah saudaraku, cintalah kepada Nabi saudaraku. Ya Kasar Rahman ya Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada kami meminta dan hanya kepada kami menyembah. Alhamdulillah para jamaah, alhamdulillah sekarang silakan ya pandangannya dikembalikan seperti semula. Jadi itulah alasan saya kenapa saya di sini mengajak kepada para jamaah semuanya harus cinta, harus mengagungkan dan memuliakan junjungan Nabi besar kita yaitu Nabi Muhammad. Selain daripada kita mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa mendapatkan insyaallah syafaat dari baginda Rasul, dan kita juga bisa mendapatkan berkah serta barokahnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan Nabi besar kita yaitu Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa yang diucapkan maupun yang diutarakan, karena tadi kita sudah menyimak bahwa manusia tidak luput daripada kesalahan, dosa, lemah dan kurang. Maka dari itu atas nama Allah dan demi Allah saya minta maaf kepada jamaah semua yang ada di sini. Jadi kalau saya minta maaf dimaafkan, dihampura. Alhamdulillahirabbil alamin. Karena kita semua di sini adalah mugasar mugi Allahumma Muhammad sayyidina Muhammad, Allahumma salli Muhammad sayyidina Muhammad.
Allahumma asli umat Sayyidina Muhammad terus yang ajinam bilang matika ya arhamar rahimin ya zal jalali wal ikram ngan sakitu disempuri mudah-mudahan bermanfaat lahir batin jasmani sareng rohanina tanya usikum wa nafsi bittaqallah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi